Wa min hadal qism ma yaqul ibadil auliya. Dina ieu bagian doa anu janjikeun ku Allah berhasilna, waktuna ditangtukeun. Anu tumiba ka saurean auliya. Ayuh biro ngabejaan auliya teh, yanahu yasul bi hadal am kada. Tahun ia selesai jembatan katanya. Mah, aja macam maju-maju. Nyari asta, oh lihat teh. Tahun ia selesai jembatan. Ya suruh pihadal am kada. Sumaya suruh terhasil. Payah kubadunas, biarodihim, biarodim ngabalir ta aulia. Arisun teh terhasil. Tahun ia teh jembatan anggar macam selesai kene wae. Malah acan ngemimitin-ngemimitin acan gitu nya. Tinggal ke ngabalir, tengabdi deh, tengikut deh, ya. Sorena jelema nu ragu-ragu karena cariusan aulia lantaran teu berhasil teh. Padahal tadi teh selesai sate lamun proyekna berjalan. Proyekna macet kitu nya teu digarap. Da syarat nya selesai teh kudu digarap. Tahun ieu matanya hasil pare mulus matanya. Lamun nyawa manehna. Aye mana teu nyawa kitu nya. Da hasil kumaha? Wa minhu ma waqala lahu sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang lain ka aulia wungkul. Cerita seperti itu teh kejadian di Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aman Hudaybiyah dina waktu satahunan perang Hudaybiyah. Min ihbari tina cerosan Kanjeng Nabi li sahabat ika sahabat bil pati merdeka negeri Mekah. Dau Kanjeng Nabi tahun ayana foto Mekah. Tahun ayana merdeka Mekah. Dau Kanjeng Nabi itu ka sahabat. Aduh baru ngah banget. Sahabatnya aduh merdeka Mekah. Ini kembali orang jadi menguasai Mekah dan Madinah, menguasai Madinah dan Mekah, merdeka negeri Mekah katanya. Aratoh sarerea katanya. Sumalam yasul, hasil itu hasil. Nabi tanya kan, ya, boro-boro urang anu ukur kieu nya, penuh ku lumuran dosa. Ngadua nage. Nabi ya madu anakannya Nabi. Potong Mekah, merdeka Mekah. Sumalam yasul, teh hasil bidalikal am. Tina tahun eta terjadi putu Mekah teh. Bal fi amin badahu. Bahkan merdeka nanti dina tahun anu 100 tahun harita. Kunaon tah? Lumantak teh tulus dina tahun anu harita merdeka negeri Mekah. Ya Rasulullah, dawuh Gusti pan merdeka tahun ayeuna Mekah. Geuning teu merdeka. Ayo merdeka teh pan kudu perang. Pan perang lagi henteu. Kayak gitu. Merdeka maka kudu perang heula, ya merdeka. Kan perang lagi encan, jangan perang lagi henteu. Eta mah digumantungkeun kana syarat. Urang keur usaha. Berdoa ka Gusti Allah. Aya alamat atau beja ti Gusti Allah, hasil kitunya. Ditungguan teh geuning teu hasil wae. Meureun da ngaduana ge eureun, ena doa dagangna ge eureun kitunya. Meureun teh digawéna ge ena mah di PHK kitunya eureun. Hayu syarat tanya doa kitunya aya nu gumantung kana syarat jeung sabab. Fa idza khatara murid khatirun rahmaniyun di mana ngagrentes si murid di mana ngagrentes ka si murid naon khatun rahmaniyun gerentes atawa ngakertek di bangsa ti ka pangeranan maha welas pamalakin atawa ngagrentes bangsa ti ka malaikatan sing imutnya khatur nu lima bener-bener kudu apal urang kana khatur nu lima khatur nafsani khatur setoni kotor akli, kotor malaki, kotor min idirobi. Sabab, rek sadar atawa henteu, naon anu dilakukan ku urang teh nuturkeun eta. Dikomando ku eta, ku gerentes hate. Urang rek ngaji moal ieu mangkat ka pangajian lamun hatena teu ngagerentes mah. Ngaji diajakan atawa nakarep sorangan. Lamun hatena teu nganteur mah moal ieu kitu. Kasawah beda tepok itu tewaknya pacul jeung jaliken bekal cai gitu nya kurang tewas teh mah hate ngomong pan sawah gitu. Jadi si gerentes hate eta momando kita segala kalakon urang teh ieu lamun ayeuna gerentes hate dina diri urang gerentesna ti pihak ka malaikatan atau di pihak kapangeranan selalu mulus kalakan urang jadi nilai-nilai kehadiran. Salengkah-salengkahna terus jadi ganyaran.
sakali ngadekkeun pacul, kadua kali ngadekkeun pacul jeung seterusna, terus jadi ganjaran kabeh. Lamun harita macul teh keur ngagunakeun setirna kitu nya, nyetiranana kotor malaki atawana kotor rohmani, kotor min indra binu sebutin hajis teh. Atapang minimalna kotor akli. Narajang ayeuna lamun urang dina diri urang keur di setiran ku kotorna kotor nafsani atawa kotor setoni, ka sawah bakal jadi nafsu, ka pasar nuturkeun nafsu. Keun kana pagelaran kitu ka masjid ge nafsu, kumaha tilaku ek salat nafsu. Berangkat ka masjid hayang berjamaah naon anu kapikiran? Ganjaran. Tingkat kamu ieu anu kapikiran teh ganjaran we kitu nya. Ilu ngaji ngariung kitu nya padina yang meunang ilmu kanya. Yang meunang ilmu tingkat kamu ieu kitu nya. Itu hambatan. Ngaranna ganjelan nafsu kitu nya. Nalika urang salat butuh kana ijabah atau butuh kana dihasilkan tujuan sabawa jelemanya. Nah, salatna panggetolna mah salat hajat kitu nya. Panggetolna mah salat tobat marada cara. Salat hajat teh kitu minta dicumpulan kabutuh anu sering mah. Salat nobatan dosa mah carang kitu nya. Anu ingat teh kana kabutuhan diri, kade salat hajat disunahkeun. Lain kudu ingat teh kana kabutuh. Salat madep ka Gusti Allah, Allah nu nohonan kabutuh. Teh ingat teh kana kabutuh kitu nya salat hajat teh. Ya mah urang salat hajat sapanjang salat buka tempo teh kabutuh kitu nya. Naik pangkat, halus pare, hasil dagang, naon teh jadi kabutuh nu aya teh. Lain Allah nu aya na kitu nya. Tah kotor dirinya mau mandok ka urang, kotor nafsani ngantur nafsu, kotor setoni ngantur setan kitu nya. Hakikatna mah sanajan ayeuna salat atawa ngaji komo lamun urang digawe, lamun kotor-kotor setoni mah keur doraka we kabeh terus. Da kudu bener-bener urang kudu apalkan kotor serta tanya heula samemeh urang bergerak segala sesuatu, tanya heula ka diri urang, kotor naon ayeuna anu aya dina hate uing? Kotor naon anu keur ngarajaan dina hate uing? Sabraja eta kotor kitu nya, teu beda cara raja dunia we kitu nya. Beda di dunia, rajana ngajakna kana Golkar, Golkar hampir 100%. Rajana ngajakna seperti kieu-kieu, rajana seperti kitu-kitu gitu nya. Kumaha raja? Enalika ayeuna di hate urang dina diri urang keur kotor na kotor setan ni, terus kalakuan setan anu dilakukeun ku urang. Ajakan setan. Lamun kotor na kotor nafsani, nafsu terus kalakuanana gitu nya. Mantak bener-bener kotor anu lima eta urang teu ulah poho-poho serta kudu terus kurang gitunya ditaliti kotor naon anu dipake kurang ketika urang ngaji, ketika urang ayeuna ka sawah, ketika urang dahar, coba dahar hayang naon coba. Biasa lamun dahar sareng hayang seubeul hayang muaskeun makanan anu lezat kitunya. Teu inget ieu kitunya kana aturan ti Kanjeng Nabi setiap dahar kudu niat urang keur kakuatan ibadah. Poho danya. Nalika urang dahar teh niat abdi dahar atawa abdi minum teh keur kakuatan ibadah. Kulantaran keur kakuatan ibadah, ibadah eta dibagi duanya, ibadah dina hukum taklif jeung ibadah hukum tasrif, ibadah anu ritual jeung ibadah anu sosial. Eta dua-duana kudu diperhitungkeun. Penyebabna kan dahar mikuatan teh nya kana ibadah eta teh. Ibadah ritual pertamanya cara munajat urang salat atawa wiridan. Kuatna kumaha tah? Tentu kuatna teu terlalu banyak makan. Kuatna nyaring teh, kuatna diuk teh. Naon pinuh beuteungna mah dagetna boro-boro lila-lila. Dibere setengah jam teh geus leungit tas bete. Ka mana meuli tehangan teh? Golong prate teh inget-inget acan kitu leungitna. Anu kitu berarti loba teuing, turunkeun. Loba teuing mun tadina dua piring tinggal sapiring setengah. Kuat ya yang namanya nyaring dipakai macam-macam nya leuseuh aekeun deui seutik. Kamu tadi dua piring turunkan jadi sapiring nyaring peuting mah kuat ngendi sawah leuseuh aekeun deui kurang kira-kira seimbang digawe kuat kitunya ibadah kuat dak niat nage mimpi dahna niat keur ibadah insyaallah lamun diniatan darna keur kekuatan ibadah kitunya bakal hasil kekuatan energi dina eta makanan teh bakal dipake ibadah lantaran urang niatna ge niat kepuasan kitunya. Hayang ngeunah dahar teh puas wae kitu urang mah hayang menikmati taladud bin nikmat teh. Nikmatan di dunia bari poho ka Allah teh bari goblak.
Amun Allah maparinan nikmat ka urang, tuluy anu teu disarengan ku eling ka Gusti Allah, itu tandana istidraj makannya. Cirina dahar urang anu istidraj, sungkunan ti Gusti Allah lain dahar urang anu rahmat, eta ketika urang menikmati lezatna makanan tapi teu dibarengan ku eling ka Gusti Allah. Tarif istidraj kita anu paling singkat nyata kullama jadada nikmatan ijdada qoplatan. Ketika Allah maparinkeun tambah nikmat tapi urang teu nambah eling ka Gusti Allah, malah tambah goblah, eta tandana istidraj. Dahar kitunya tambah nikmat ya dahar teh, tapi tambah poho ka Gusti Allah, itu cirina sungkunan dahar teh. Nikmat sungkunan, istidraj sungkunan ti Gusti Allah. Di naon anu terjadi di aulia atau naon anu terjadi di kanjeng Nabi ngajanjikeun hiji perkara tapi gering ternyata daya, eta hubunganana jeung masalah doa anu tumalikana syarat jeung sabab. Paida khatri murid khatirun rahmaniun aw malakiun sumalamnya sul muktadahu layan badi aisyak aya suka nalika yen aya khatir rabbani atau khatir malaki lain khatir setan atau khatir akhir itunya. Ari sakti sumalamnya sul muktadahu layan badi ayus aya suka teu perlu maka ragu-ragu fi usil maud dina hasilna dijanjikeun bal yang bagi aya ripa bahkan perlu naon aya ieu panganyahokeun si abdu si murid teh si salik kodrohu kan ada rajatnya si abdu waya tada bujing adab-adaban tambah kesopanan tambah runduk di hadapan Allah ma'arobi serta pengeran si abdu waya sepuluh jeng tengtrem ilahi kagus si Allah fi mawa adahu tidak berkata menjanjikan Allah kasih jalma bi kanakma walaya tasaktaku jeng ulah ragu-ragu pi dalika dina hasilna anu dijanjikan walaya tazal jalu jeng ulah goncang sihat naun iti kodupate karena si jalma tetap panger kagus si Allah pasti hijabah artinya. Pamangkana kadalika saja menuai seperti itu bahwa jama' arifun billah jama' ma'rifat kagusti Allah tergoyang, terubah, teragu hatena cirina eta arif lamun ragu duka turun kana jahid, duka turun kana murid, duka turun kana abid gitunya, duka turun kana darajat rendah awamul mukmin salimul basiroti anu salamet paningali hatena munawiru sadiroti caang sirna teka ganggu ulambatna pangabul atau pangijabah di Gusti Allah. Waila lamun teu kitu paalal aksi maka tetepan karena sabalikna gitu. Teu marifat ka Gusti Allah maka jadi ngaganggu karena caang sirna tina pelongan ka Gusti Allah mindalika tina lambatna hasilna janji hasilna doa anu dijanjikeun ku Allah hasil. Ida putih halaka ida putih halaka wijhatun minat ta'rufi pala tubali ma'aha ankola amaluka